Urang mana? Ah, ku tidak mengerti awak dari Medan. Oh, di Medan, betul. Gas lila ya di Sunda, gas lila ya di Sunda. Apa itu lila? Lila itu ikannya. Ada ikan mujair lila. Taman nila aji kati sini. Oh, canyahun bahasa Sunda meren. Sudah lama ada di Sunda, Sudah lama ada di Sunda. Ya kinten-kinten tilusasi ada di Sunda dah. Coba. Ditanya bahasa Indonesia Sunda jadi. Siapa namanya? Nama apa? Ucok Humarurung. Ucok Humarurung. Jadi. Ini dia yang saha adi apa? Saha buta tu margung. Ya Humarurung adina Humargung. Oh, keluarga panas diri sebenarnya. Hari bapak mana? Bapak apa? Sigarantang. Sigarantang. Hari Inung ya siga termos. Hari Aki siga seeng. Oh, keluarga para bot dapur. Uyutna hawu ya jelema ye. Alah, bisa bahasa Sunda. Sakedik. Sakedik aja sakedik. Tapi si abang itu kalau ngomong bahasa Sunda itu ya pening lah buat tawa. Naon? Ya pening lah buat tawa. No pening teh. Ya pening. Oh naon? Ya liar gitu liar. Nah, jig liar teh. Ah. Ya lungleng gitu lungleng. Oh, lunglang, nah itu liar. Belegog lah kau. Nah, maka liar bahasa Sunda. Bahasa Sunda itu banyak yang sama. Sama kumaha. Contohnya kau tahu tikus. Ya, tikus bahasa Sundanya berit. Tuluy, sekarang kau tahu sore. Ya, sore bahasa Sundanya berit juga. Sekarang kau tahu pantat. Ya, pantat bahasa Sundanya berit juga. Semua berit. Ya pening lah buat tawa. Dasar Batak katau. Dengekeun belagung. Apa? Ari tikus mah berit. Be. Ari sore mah burit. Ari bujur mah birit. Ya itu kan berit-berit juga. Tapi meskipun si abang dari Medan, si abang dari Medan dari Batak, si abang kena kesenian Sunda itu si abang rees jeung dede. Si abang hees jeung dede. Bukan hees jeung si dede. Rees jeung dede. Oh, rees jeung dede. Nah, itu rees jeung dede. Hahaha. Si anjing cerita dengeran anjing. Ini ya. Gara-gara tengah saya tidak lari hati yang pun ya. Rebayang misalnya ya. Lagu naon si abang itu paling resip itu lagu Bubui Bulan. Bubui Bulan, betul. Nggak bisa. Di orok berem si abang bisa. Orok berem. Berem ya itu berem. Cisok Bubui Bulan, oke. Cisok, oke. Bubui Bulan di kumah. Ongkonya koplok sih teh. Tegen. Bubui Bulan. Bubui bulan sangrai bentang. Panon poe di saate. Ah, itu lagu Bubui Bulan nyerep kena hati. Nyerep aja nyerep. So, oke, Bubui Bulan, oke. Barang mitin aku mah. Siate Bubui, udah. Bubui bulan disangra si bentang lah bah. Panon siap panon poe asing deh siap. Gak sih mang kalau bubui bulan ah. Bener kan teh teh. Hampura tidak segala rupa kira kudu diajar.
jelema mah kudu daek diajar leukeun diajar nete taraje ninca kamalan nyung silari mapai bukti eta jelema mah nah ngomong naroba cing ngomong deui ngomong deui macam mana pula lah kau salah denge beunai dengekeun heula tuh batur ngomong teh nah hari mana dengekeun eta bisa ngomong Sunda goblok nah naon cenah sia teh urang bae urang Batak anjir poho dari urang Batak aing mah di mana Bantarjati si Edan urang dia